ke siang beki rame antawis jago sarang peminat. Ya Kang Imam. Nanging hiji oge teu aya nu mangap mulia ku kasaktianana ieu Jakarta Milung. Memang kasaktianana Jakarta Milung mapakan perdewa di sangat cuah teperlu manten payarabaya. Itu keayaanana. Tenan di handalem hiem gesan sampurin. Iya ge. Cagurang tunda di hanjuang siang gesan alain paranti nyokot ninggalkan ke bakal kasampur deh. Doh. Kacarius. Di mana? Di kampung anu nyingkur sisi gunung. Katelah kampung tumaritis desa kenal Gorowong. Panganyerkana na hiji sepuh nu parantos kasipuh ku pangaweruh kaasah ku pangabisa ka patri ku pangarti senyatana ki sabda palon Lura Semar ku dapawana. Anu kiwari kula warga Semar teh nuju rengating penggalih nuju sedih prihatin umargi kalakuan salah sawios tetapi salah seorang putra na Yesmar nyaeta astrajinga utawi cepot kiwari jadi ungah adat astrajinga jadi beda adat tetis sabihara sabihari. Anu tadi na astrajinga tepi karesepeun batur malahan seueur pisan anu hayang ulin jeung astrajinga. Uresep-resep na astrajinga tukang heureuy ramah tamah ngahibur salarea nanging kiwari astrajinga jadi ungah adat jadi jalma teu kaopan teu payaan malahan gampang kasinggung ngulit bawang teu kaop kasinggung ngamuk kau kasinggung riweuh kaayaanana astrajinga. Atuh astrajinga kadang-kadang ngamuk di kampung tumaritis. Bari jeung mamawa pager. Pager batur dicabutan kebon-kebon batur diawut-awut. Balong-balong dibedah-bedahkeun. Meri-meri dikencar-kencarkeun doma ge kitu dikencar-kencarkeun atuh ditumaritis teh jiga di kebon binatang itu kaayaanana. Seueur warga tumaritis anu karugian ku ayana ieu astrajinga atuh Semar badrana ya bingung temangih tungtung susah taya sudana. Lajerit maratan langit ngociak maratan jagat ya Semar badrana ya wiwirang di kolong catang itu ujaring carita. Malahan seueur tatangga anu ngadak-ngadak pinah ti tumaritis alim saampar sareng kula warga Semar badrana ya. Duh. Ya nu jadi pasoalan Semar kiwari rengating penggalih ya kulan wa asa dipopokan kokotor dewek ku si cepot teu ucu. Duh, nakumaha akangna wae. Ih, akang si laing langlang lingling kawas jalma nu teu eling teu ayaana. Oloh eta. Ka dieu ka inung si laing kitu jang. Baik wae. Sepanjang urang lembur
Saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan kurnyung tahun. Duh, kumaha wa. Sok mineng ka Bandungan. Kumaha teh wa. Sanajan manusia ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karepan teu reureuh-reureuh. Leres eta. Angin kadar tinu kawasa anu bakal ka sorang jeung karanapan. Semuhun. Saperti anu karanapan ku wa kiwari deuleu ujung. Kumaha tawa? Jauh tina panyangka. Duh, naon teh? Jauh tina dugaan deuleu ujung ku arek ngalaman saperti kieu. Duh, kuna kumaha wa? Oh, lain agul ku payung butut wa teh deuleu ujung. Duh, tadina mah wa teh kulawarga wa teh estuning dipika hormat. Laras pulang. Es tuning dipika contoh kubalarea jadi tuladan. Laras. Kulawarga nusakinah mawadah katut warohma. Dar semuhun atuh. Tapi etete kiwari tinggal ngarana ucu. Walah, nah aku naon uang. Lirik ibarat angin sapariu kacaklakan tai berit jadi gelu. Gara-gara kalakuan akang silaing si cepot anu temu nasabah. Duh. Kiwari si cepot teu unggah adat. Duh. Jadi teu kaopan teu payaan. Betul. Gampang ngamuk ditumaritis teu leucu. Uluh-uluh wa. Loba tatangga-tatangga anu menta karugian kaua teu leucu. Alatan kalakuan si cepot teu leucu. Duh. Malahan loba tatangga anu ngadak-adak pinah transmigrasi ka itu ka Sumatera. Uluh, mung saampar jeung ua deuleu ujug. Ka kituna nya. Tapi parandene kitu ujug, kumaha wa? Genteng-genteng ulah potong, sanajan begeng ulah digotong. Leres. Ua rek moal teuing nyalahkeun ka si cepot ka anak dewek. Oh, maran kitu ge meureun ua jadi bapa can bisa ngamamatahan kana jadi anak. Percanten wa. Oh. Ma. Kakang Semar. Ka dieu mah. Dewi Setia Ragen. Duh. Bari rembay cai socana. Ras ngimutan putrana Asta Jingga anu jadi unggah adat. Duh, leres. Leukeunan bari ngeureuyeun tigena panutan kalbu kaula bebereh anu geus maneh kumaha wae kumaha wae budak kurang teh Kakang Semar Sastra Jingga nyaeta mak bapa geulieur ya teh mak kudu kumaha. Buat teing meren teri doan pedah kaula inung samperan. Ah, moal edugi kadinya mama. Cing yakin ka bapa enepi kadinya mah moal. Mun teh mah kitu tiba heula we henteu ayeuna. Ya. Kunaon bua belik ku Kakang Semar henteu mah. Justru pangeh jeung bapa teh ngabalibiran deuleuh. Kena kumaha ayeuna kena kumaha Kakang Semar nu karunya masih gareng. Masih gareng ka mana? Pusingan, pusingan si gareng teh ayeuna teh cicing di parapatan ngelem wae. Waduh eta. Yang baturna jeung si Itang. Oh, kene mah keun mah mama. Urang teh si cepot kunaon jadi kieu teh? Mangga kaulan panutan kabu kaula. Yang kula
Kasih dawala ka dia kita kucu. Sae mangawa. Akang ulan disaur itu ku bapa nya da ka kuping ku uu oge ieu teh nya sok atuh ka payun uuna nya nepi ka kieu-kieuna aing ngalaman hirup digeuleuhkeun ku tatangga nya akang ku ngalaman tatangga birat lamun aing ngaliwat teh disaruakeun jeung lanceuk aing si Cepot teh tadina mah aralus maricen beungeut biasana mah ngaraliwat teh bareng jeung kuring anu masing-masing. Aingan saukur bisa neuleutik ka jauhan anu balak kecerakan. Aya aturan keur dahar areureun dipiceun sanguna hareupeun aing. Gusti lanceuk aing jadi kieu ampun. Jadi leungiteun jati diri lanceuk aing teh leungiteun deuleuh. Semah kapihatur buya ditarima jang. Kedah kumaha ayeuna bapak teuing leujang aing. Sanes teuing pan bapak terama napa? Talek ku bapak, yeh pangih jeung aing malibiran. Jeung bapak mah malibiran kami mah nonyok. Dulu itu sumuhun. Kamana si Cepot jang? Mak semak kapihatur mak ditarima ditarima mana si Astra Jinga duka kamana mak tadi maningali teh di sisi jalan tol keur ngahuleng keur milangan mobil we dibilang mobil teh dulu itu sok bayangkeun ku bapa kedah kumaha urang ayeuna geus era pak ku tatangga pak harengheng ku dedengian pajejet ku dedeleuhan tatangga geus bararenci kasih Cepot pangpangna ka keluarga urang nya eta ka bapa salaku punten ramana gareuleun komo belah tonggo mah belah tonggo Kang Sarya kebon sampeuna diawut-awut eta sampu ka karecep geus diala usaha ku si Cepot dulu itu engkau dibalik-balikin usaha ku si Cepot sok bayangkan ku bapak tangka jagung dibabat kakara kebijil antena batur dibalik-balikin atuh renyem kabeh coba teh si eta kenteng imah batur di laanan kenteng batur di laanan atuh hujan teh balalocor banjir imah batur teh atuh kusaha ku si Cepot bapa eta toa musola dibalikeun ka luhur dina hujan teh meunang rebek dulu itu nini-nini dibeberik daik naon majar teh cenah supaya cangkar kulit narek di istri ka kusaha si Cepot dulu itu bapak naon tangka kalapa dipelitur bayangkan ku bapak tangka kalapa dihampelas tulu dipelitur tulu dihormat sok bayangkan ku bapak tekaup ayam meri beak kusaha ku si Cepot ulu lain ulu tekaup ayak entok beak kusaha ku si Cepot tekaup ayak enok beak kusaha ku abi tamah tapi sikap heulaan ku si Cepot sok bayangkan ku bapak kumaha ya bapak salaku ramana majarkeun teh aya pangwarah ti bapak jang abdi pak teang si Cepot ka dieu cik aing ah si nonyok moal moal saburu kadeh si dewek alim hayo teang cing sabar kakang sema ulah kokorowokan ting asma besi kamu hayo kadeh si Cepot
kalakah gegerewekan. A. Teang ka itu. A. Daun. Tegening. Lah, eta aya eta. Di mana, A? Iya di kolong. Kenaon di kolong? Gerdangan duit receh. Ka dieu saur bapak. Bapakna tidak ke kolong. Tuh, Pak dangukeun. Bapak dipawaran ka kolong. Nyangka entong ke bapak. Ah, sia goblok eta mah. Astro jingga. Dita tadi depak di kolong bari ngome-ngome unur-unur. Ngadangukeun obrolan kula wargana atuh kagebrai. Rasa rumasana kana kalepatanana ieu tajingga. Atuh manahna kajerit maratan langit ngoceak maratan jagat. Parantos ngajaheutan manah ingkang rama. Atuh bade sumujud di payuneun Duras Semar kuda pawana. Bari jeung pinuh kulamat lancah mastakana. Beleuwuk kaya anana malum di kolong pinuh ku kebul. Bapak, yang obate nganakeng anak majang. Kunaon ka bari jeduk ieu jang? Meni sararoek ge jang kunaon jang? Obate kunaon anak mah eta pinuh ku rahmat lancarna sirah. Dadateng anak mah. Bapak. Yang bapak, bapak, kunaon yang bapak ayat yang, nangis tu siapa? Kunaon si lain deh yang kunaon ayat, kunaon anak ting anak majang kasep. Apunten abdi bahas yang ngomong napa. Jang segera dereken la cerik na jang dereken la ayana. Gas ngas jang. Kunaon ah geuning si goblok. Amakeun. Ulah kaing mah mek wae. Dayanya ulah wae ditanya ku salainya. Sok diuk. Ah kunaon ah geuning goblok. Boga adi campelak ti setan. Jujur si anu maledog aing dibalong keur ngising pan sia goblok si teh. Lain maledog akar, maledog manuk, akar ini baru enggak, goblok mah nyemeni lempeng. Tai aing nepi ka baburan tak. Geus jangesan. Lebar banget ini geus dihias, geus pake kemang. Dimplem-plem mah goblok ya mah. Yok yang. Rereuh si lainnya. Bapak nu tong seseurian wae, Pak. Henteu jang teu seuri dewek mah eta sia make jeung tai di. Kemangan sakarupa sia teh. Tah, meureun kadenge ku si lain. Ulah waka suka seuri lamun can pangih jeung jati diri. Anu aya patula jeung patalina jeung kajadian si lain sasatna si lain teh keur leungiteun jati diri. Duh, leres. Anu tungtungna eueuh harga diri. Dah eta kulatna. Cimuhun, Pak. Nu nya di lain-lain, nu lain di nya-nya. Oorayan di baleuli datang oranyaan di teungeulan. Dah. Cimuhun, Pak.
silaing jati diri silaing telain kieu. Leres. Cek paribahasana silaing teh jati kasilih ku junti. Simuhun rumaos, Pak. Dewek muarek mempermasalahkeun kalakuan silaing. Bisi kena ku paribasa nu borok di rorojo. Meureun matak silaing datang ka dibari jeung nyegruk ceulik teh meureun rumasa kana kasalahan silaing. Sumuhun Pak rumaos, Pak. Heeh. Ngan dewek meureun boga kawajiban. Da burung palung bodo gelo oge, dewek teh bapa silaing. Sumuhun. Sumuhun. Tah dewek teh kudu apa meureunan kana kajadian anak dewek anu tumiba anu tadi na meureun silaing teh kitu ayeuna jadi kieu. Sumuhun Pak. Tah hakim geus netepkeun sagarupa kajadian moal jadi tanpa sabab. Moal aya haseup lamun eueus seuneu. Nya. Sumuhun Pak. Tah dewek rek nanyakeun ka silaing. Kunaon silaing jadi kieu teh Jang? Cobi. Kunaon Jang? Kunaon A? Bapak. Kunaon akang teh cing? Sateu acana di SIM Abdi hapunten tina samudaya kalepatan di SIM Abdi. Gening abdi kikiaan teh parantos ngajaheutan manah nu janten sepuh. Oh, dihampura Jang. Sanajan teu dipenta dewek geus jadi lautan hampura keur silaing. Sumuhun Pak. Dewek teh ka anak teh ceuk rarasaan mah eueuh dunya kinasihan. Gede nya ku gedena, bageur nya ku bageurna, goreng nya ku gorengna. Bedegong nya ku bedegongna. Sok gerawak sabalaka aya naon? Ka emak, mak, tadi ka kuping abdi kekean teh cenah saur emak bisi. Abdi terido pedah mak inung sampeuran. Mak demi Allah Rasulullah, mak abdi teh parantos nyaku inung lahir batin ka mak sanes ku mak abdi kikian teh mak. Kunaon anak king anak majang? Kunaon A? Gerawak cabalaka. Ari kawitna mah Pak, matak abdi kikian teh matak robah sikap teh ieu teh 2 bulan anu kapengker. 2 bulan anu katukan. Sumuhun. Naon mangih kajadian naon silai? Abdi teh 2 bulan anu kapengker emut keneh malam Jumaah kaliwon. Malam Jumaah? Malam Jumaah kaliwon. Abdi teh sare beurang keneh dina dipan. Dipan saha? Dipan tetangga pan urang mah teh dipan. Keur monok abdi teh di imah babaturan. Tuluy. Abdi teh ngimpi, Pak. Silaing teh ngimpi. Sumuhun. Ngimpi naon? Ngimpi naon, Jang? Ngimpi naon, A? Dina impian teh, Pak. Abdi teh keur ulin di patamanan. Keur ulin di patamanan. Eta taman teh, Pak. Di papaes malara pantes. Kemang-kemang warna-warni. Di tengah taman teh aya kolam. Di tengah kolam teh aya air mancret. Air mancur. Min bae da ngimpi. Rek ngimpi rek naon anger mancur. Sumuhun Pak. Tuluy. Dina eta kolam teh pinuh teh loba lauk. Loba lauk. Sumuhun. Aya sabariji. Aya tilu. Coba tetilu loba daripada hiji. Tuluy lauk naon wae? Aya lauk mus. Mas tak eta. Aya lauk mujahidin. Mujair. Aya lauk betekok. Betok. Tuluy abdi teh Pak betah di patamanan teh abdi teh diuk ke suku dikecuprakeun kana cai. Kucuprak, kucuprak, kepa abdi teh syukur teh kana cai. Gawawak teh digegel hancip. Moanya di kolam aya hancip. Ngaranna ge ngimpi goblok bebas.
hancipna hancip duyung. Celoy. Bapak datang sering ten. Barang abdi keur ngeunah-ngeunah kitu abdi teh ngareret ka belah kidul. Tuluy. Barang abdi ngareret ka belah kidul, langeor teh bapak. Aya oray. Oray mah ngaleor. Ieu mah langeor. Aya naon? Aya istri pak meni geulis eta istri teh. Awewe geulis. Tumuhun. Eta istri teh ngange acuk kayas. Ngange karemong kayas. Ngange slop kayas. Ngange sinjang kayas. Ngange lipen setip kayas. Belengeh teh seuri katingali huntu nage kayas bapak. Sia teh jelema ieu cet goblok sia meuli kayas. Cicing goblok da keur ngimpi. Tuluy. Barang abdi ngareret ka manehna ngareret ka abdi. Cubret teh bapak. Naon? Mata nang ngiceupan sabeulah. Eta mata nang ngajebret kieu. Tuluy. Teu disangka eta teh istri teh nyampeurkeun ka abdi. Bari ngagabrug bapak ka abdi, engkang, Kang Astajinga, engkang Cepot. Abdi moal boga salaki lamun sanes ka engkang. Sok engkang oge gera janji moal kagungan bojo upami sanes ka abdi. Da abdi teh normal pada geulis. Dina impian teh abdi teh janji ka manehna teh Neng, akang oge moal boga bojo upami sanes ka Neng. Dikitukeun teh beki pageuh nangkepna ka abdi. Ulah eta. Beki masket nangkepna ka abdi. Manehna tangah abdi tungkul. Celemot teh bapa bibir abdi dikenyot bapa. Hei. Hey. Ah, siapa? Nu kitu mah tong di ah. Ah. Ah, jua hayang kacai. Naon kacai? Sensor bleguk seuteuh. Eh siput. Puter lidah teh. Tuluy. Abdi teh dina impian teh Indiaan bapa. Indiaan teh naon sih teh? Hujanan bari silih suntrung. Ari abdi ka manehna lalaunan, ari manehna ka abdi tarik. Ku jubur teh abdi kena kolam. Barang tiga jebur, barang abdi hudang lagrag dina dipan bapa. Da mata abdi kikian teh sebenarnya mah bapak abdi teh kaduhung hudang bapak abdi teh. Dulu itu lami-lami bapak beki dia beki rasa cinta kemanena beki gede. Lami-lami bapak mata abdi kikian teh yang kawin bapak. Naon? Abdi teh hayang kawin bapak. Aduh lanceuk aing. Hayang kawin. Sumuhun bapak. Kadua ya anak telejak. Geuningan silaing teh hayang kawin telejak. Bagja deuleu anak aing teu sangka. Gusti lanceuk aing normal. Ma. Tereh jadi nini, Ma. Kakang Semar tereh jadi aki. Uring tereh jadi uyut. Aeh nah sia teh hayang kawin nepi ka kieu-kieuna. Padahal mah aing ngadengena bingah amarwa teh suta bingah ka giri-giri. Sidikan ieu anu dianti-anti ti bihari di daguan ti bareto diantosan ti baheula. Dewek teh hayang boga incut ti silaing aya anak. Aduh. Lanceuk aing hayang kawin. Ah, hayang kawin jeung naon? Banding sia aing. Nyangka naon ka aing goblok jeung naon jeung saha kitu sih teh. Heuh, poho. Aing kabayang anakna ieu si Cepot teh. Jiga hayam nu diceteng ning leutik. Kasaha jang hayang kawin teh? Kasaha jang pimpinan tuan emak teh? Anu aya dina impian abdi bapak.
nu aya dina impian si laing. Sumuhun, Pak. Saha teh? Bapak mah penginten pernah na teu suan. Dewek suan. Sumuhun. Berarti itu kadewek kua. Sumuhun, Pak. Saha, Jang? Kakasihna teh Laila Sari, Pak. Laila Sari. Sumuhun. Anak saha teh? Eta teh, Pak. Putrana Mang Togog Tejo Mantri, Pak, di Tegal Arum. Saha? Putrana Mang Togog Tejo Mantri, anak si Togog. Sumuhun, Pak. Jadi si lain teh yang kawin teh, Kak? Putrana Mang Togog, Bapak. Bagja leuh. Kak. Aya bagja teh daulat mah. Naon Kakang Semar? Naon pamake jeung teu daulat? Gusti Hanas atoh aing. Bener si lain teh hayang kawin jeung anak si Togog? Sumuhun, Pak. Jang. Ulan, Pak. Eta teh ngimpi, Jang. Aing kangaranan ngimpi eta teh kemangna sare. Riwan teh kasebutna cu. Ya, iblis teh ngagoda jelema teh rupa-rupa. Aya nu bungkleukan. Aya nu kuceuas-keceuis kana hate. Tur aya deui anu ngaliwatan impian. Teu geuning. Buktina si laing apan jadi kieu gara-gara nuturkeun impian si laing. Maksud bapak kumaha? Ulah, Jang. Ulah ka anak si Togog, ulah, ulah. Ulah, ulah, cu. Si laing hayang kawin ka mamana ku dewek dianteur ngan lamun si laing hayang kawin ka anak si Togog ulah aing teu doa. Kunaon make jeung teu doa pan eta teh dulur keneh cicing cicing moal nyaho sejarah na siapa. Atuh sawios Kakang Semar sawios. Ih mah cicing mah moal uninga mah mah. Nah apa bita yang kawin teh jeung anak Mang Togog heeh aing nyaho ngan aing teu doa. Jeung deui eta dina impian. Hai sia. Sok hayang kawin ka urang mana ku aing dilaksanakeun ka urang Cigugur ka urang mana ge sok. Pagawe pabrik loba kene. Ulah hayang ka anak si Togog. Da abdi hayang ka anak Mang Togog Pak ulah. Kunaon ieu teh pada meureun kudu jelas ieu teh Pak. Da kena jelas kunaon Pak. Pokona mah ulah we. Kunaon Kakang Semar make ulah ieu teh kunaon kudu puguh Kakang Semar. Kunaon make kaharti ku budak aing nyarek kudu apa alesanana? Heug. Aing rek nyarita, bena mah aing teh embung ngagibah teh deuleuh. Naon bapa? Si kumawa. Ari si Togog teh adi dewek. Tileuleutik ulin jeung aing. Tibu budak sare jeung aing jadi dewek teh apa kana sifat karakter jeung tabeat Mang Silaing si Togog. Maksud bapak ya si Togog teh jelemana teh piduit jadi manang ka jelema teh lain manang kana kamanusaanana tapi si Togog mah manang ka jelema teh manang kana harta kakayaanana. Ayeuna bayangkeun ku Silaing anak si Togog dilamar ku sia. Anak aing anak raja. Raja naon? Raja sangsara. Kabayang ku sia. Sia dihina, sia dicaci, saha nu nyeri? Abdi aing. Nyatu bantuanne ku bapa lain masalah de bantuan. Montong, montong. Ngaranana ge ngimpi, ngimpi ngaranana ge. Ulah ya. Sok. Tapi Pak dina impian teh janji Pak abdi Pak yang kawin eta mah ngimpi. Atos Kakang Semar tong tarik teh nyariosna bisi bijil de bisulna. Ulah jang, ulah jang. Pak abdi teh keukeuh yang ka anak Mang Togog ulah. Cingagugu ka aing cingagugu. Eta mah ngimpi deuleuh. Sawios atuh pa urang cobian. Naik sawios, sawios.
Moa ngarti Bapak Toksia. Nya orang coba-coba, coba itu kawin coba-coba. Aing leuwih apa ka si Togog leu. Ai Bapak Toksia. Pak, da abdi mah yang kemang temannya emang gitu Pak, mannya emang itu teh Pak. Eta teh tuang rayi mannya bade kitu ka abdi. Ha, nya nyaho ngan aing apa kana si panjang galak teh si Togog. Atos, atos Kakang Semar beli seueur kotome deui. Ulah janji ngagugu ka dewek si ngagugu. Pak. Dina waktu ayeuna mah hapunten paralun anu kasuhun ampura anu ditedaun ninggalih nu ka pamrih, Pak. Sanes abdi bade ngunghak campelak anu jadian sepuh sakieun abdi moang ngagugu ka bapak abdi merek meakeun ka manasaran bade ngalamar montong. Matang cingak gugu kaing punten bapak jadi cingak gugu montang punten pah siap nanaunan nanaunan dia teh Kakang Semar teh nanaunan yang nyiduhan budak teh dawana ting sabar ah ting diciduhan dawana ting sabar aka lain urusan sabar dawala bau dawala tenang ah diciduhan make ge garing bau dawala bau rokok ilegal dawala nanaonan di teh Kakang Semar teh nanaonan sia tereka gugu atawa kaing Pak punten benar mah kagugu. Abdi mah bade meakeun ka panasaran Pak ditampi nuhun teh geus sawios. Ai. Nepi ka murugul sok sia. Lamun kitu patut kalakuan si aing jigra init beragara lumampah jugra lumaku. Tuturkeun hawa nafsu sia. Bapak ngiwidinan, lain ngidinan init jig, init. Tuturkeun ka hayang si aing. Init. Hayo. Lamun kekeh kayang sakitu ngan syaratna sia montong ninsak digogobrok aing. Nanaonan diternaonan Kakang Semar teh nanaonan. Bade bapak permios bapak. Hayo ini bade pak. Ma permios ma. Ulah leluas nanjang. Permios ma. Permios dawala di aing dawala pileuleuyan dawala. Ulah luluasanan kieu ulah luluasanan pileuleuyan bisi aing teu balik deui balik-balik ngaran ka dieu dawala. Dawala mi hape si gareng dawala mi hape bapa jeung ema dawala bisi eueun nu mangalakeun cai pangalakeun ku si laing. Mi ape kukutan dewek dawala naon buuk parapna dikotok dawala omat sehari 3 kali dawala amun gering bare bodexrin dawala uah luasanan bae dawala demi cinta aing kalela sehari dawala senajan loba gergantina muacara jeng Laila Sari dawala pileuleuyan dawala bis nyaing tepangih deui pak pileuleuyan hayo nyikah mangapa beki jauh dadah teuing Gusti lanceuk aing sagala digemol. Lomari di ais tempo. Anjir casan aing dibawa. Peleleyan a. Handset dibawa Gusti. Korek dibawa diampun. Mm.
beki jauh dulu. Dedeh teuing lanceuk aing. Helm si gareng di bawah tuh. Boga motor ge henteu deur ngabuka helm. Cing salamet aka. Nara deket keneh ini eta. Ari itu saha nu mangga goblok bangsat. Paingan make helm. Ieu teh bapa teh nanaonan. Naon sia nanaonan? Ha? Ulah amek-amekan wae pa bisi setruk. Ulah waka temperamen. Naon sia? Tek mangalawan geun kanceuk sia. Nya disebat mangalawankeun meureun punten pantes, meureun da kalanceukna. Wajar. Tek naon sia? Abdi mah bade naroskeun ka bapa hiji pertanyaan mugia bapa tiasa ngawaler. Pertanyaan naon? Dupi si Cepot putra saha, Pak? Sobi gali. Hah? Dupi si Cepot putra saha? Anak dewek? Tuang putra, oh? Asli pituin anak aing. Mohon asli? Heeh. Nya sakitu we. Naon maksudna sia? Kepunten ya Pak. Upami leres si Cepot putra bapak ya punten. Oh, ya teh kena ku paribasa. Teng maruteng bebenyit anak cengceleng uyah matara TS kaluhur. Maksud si lain? Si Cepot hayang kanu geulis. Si Cepot hayang kanu beunghar. Punten Pak. Naon? Dupi emak putra saha? Beres jang beres. Nah, saya nanya gitu, waler. Emak putri saha? Putri raja? Putri raja, ho? Gelis. Nya gelis mata kain bogoh ge. Ka emut teh ku bapa. Ka emut naon? Si Cepot hayang kanu beunghar, si Cepot hayang kanu geulis, pangihna dina impian, ceuk kuring tadi teng maruteng bebenyit anak cengceleng uyah matara teh kaluhur. Sabenerna mah ieu teturunan ti manes, Mar. Kabina-bina teuing aki-aki teh. Ari manehna hayang kawin ka emak nepi ka elo. Kekerepengan pangina dina impian bari jeung emak geulis kawanti-wanti enah kabina-bina ngaca Semar baningkeun jeung bapa sakitu beungeut tiga entok jaluna teh sia. Dulu itu sia, dulu itu sia, dulu itu sia. Batur maka anak tadi nangna di nengne hayang anak kau kawin anak teh nepi ka ngabela anaun dia mangadon dicarek kala diusir. Bapak toksia, naon? Kabina-bina teuing si doraka goblok ah. Paduli teuing aing geus kagok leu. Kabina-bina teuing kagok doraka. Ulah kitu jang ulah sawios mah, sawios mah. Karunya. Sia rek kabelan lanceuk sia. Heeh. Tuturkeun lanceuk sia. Ini ti maing. Hayo ini. Nyir. Hayo ini odok Semar lah nah meni paruli teuing aing mah mak punten mak abdi bade ini teu imah ulah jang sawios mak di usir pentok jaluna ye abdi namina teuing hayo ini odok paruli teuing aing mah teu pangih jeung nu kieu deui ge loba keneh sia di laut ge jiga pinguin di mana Semar ai ai ini odok naon melotot. Gede ngeus dewasa eukeur boga pamikiran sorangan. Hayo ini odok. Atuh geus aya jodoh wae, teu boga ongkos. Hayo ini odok semana perang-perang jeung aing. Mun bina teuing ah daguan kuring ah. Nanaonan,
nanaonan ieu teh Kakang Semar teh nanaonan Kakang Semar tapi kakieu-kieuna ku warga awut-awutan naon di mah rek ini ti mah ulah mamai bapa jeung saha sanes bade ini tanpa pamit sanes ngaleos tanpa permios nangin kaula mah bade nyungkeun widi ka salira Kakang Semar idi naon kaula teh bade miang heula ka Sekar Nume bade naon bade nyungkeun harta kakayaan cek paribasana sabeulah nagara ku kaula dipenta Kakang jeung Rama kanggo naon kanggo ngalamar Astajinga ka Laila Sari Kakang Semar kaula teh yang ngais incu di dia Semar Badranaya saleresna mah kikieun teh Semar teh ngadoja nya teh kana kasetiaanana ieu setia ragen sasat inung sampeuran nepi ka mana nya ahna ka Astajinga luar biasa kanya ahna setia ragen ieu Semar hormat kana kasetiaanana hormat bapak karena kesetiaan emak luar biasa emak tersalah bapak ngadahup ke emak tersalah nanaunan ya teka Kang Semar teh nanaunan bagja bapak emak teing nanaunan nanaunan emak pangapunten para luna rutus gunung palias narajang alas bapak kikieun teh punten sakali deui tari bapak masih dikudu buktina waspada kudu kunyataanna matak bapak kikieun teh punten ngadoja ka emak nepi ka mana emaknya ahna ka Astajinga sasat inung sampeuran tapi keningan luar biasa teu salah bapak ka emak teuing manya ayeuna Kakang Semar nepi ka wani ngusir kanu jadi anak kumaha ieu teh Kakang Semar tadi dia bedana bapak jeung emak benten naon ari emak mah nyaah ka anak teh sagala kahayang anak digugu hayang itu digugu hayang ieu dilaksanakeun kadang-kadang eta budak teh teu mikir disebutna teh nyaah dulang ari bapak mah nyaah kasih cepot teh sabab bapak boga keyakinan samemeh meunang peurah kudu peuri heula samemeh ngakeul kudu ngakal heula samemeh ngarih kudu ngarah heula nepi ka mana si cepot memperjuangkan cinta na ka Laila Sari jiga bapak ka emak baheula tak ayeuna lamun dilaksanakeun ku emak ayeuna menta sabeulah nagaranya pasti ditarima ku si Togog si Cepot teu perjuangan da lamun bade ngadugeulis mah kakayaan emak jeung bapak muasa tai kukuen kakayaan bapak emak mah nagara Sekar Nume tapi bapak sawarga Maniloka nusaha nusaha nu bapak tong boro-boro si Cepot hayang kawin ka anak si Togog nalah si Cepot hayang kawin ka widadari di sawarga Maniloka dikawinkeun ku bapak lamun bapaknya ah dulang tah nepi ka mana si Cepot nepi perjuangan anak da bapak ge yakin si Togog teh moal narima kana lamaran anak kabayang meureun ngan si Cepot kudu berjuang nepi ka mana ngahontal cintana kanu jadi kabogohna dai cinta mah perlu pengorbanan perlu perjuangan perlu pengorbanan dalamun ayana naon si Ceput itu kacanir bangban nukie patut moa ngajedob api ge moa diem tobat teuing Kakang Semar luar biasa Kakang Semar nuhun panutan kaula teuing
Ayeuna mah urang ngalajoanna nepi ka jauhan mah nepi ka mana si Cepotnya. Da mau ditarimakeun antep ngan si Cepot kudu berjuang nepi ka mana perjuanganna. Ngan lamun teu berjuang ngajadoh aing. Tapi lamun geus berjuang sate kapola si Cepot kacanir bangban turun tangan bapak ti pusat maka datang kanap. Tobat tobat teuing Kakang Semar aya mah hayu mah urang ngaliwat teh beung eueuh barudak da si gareng keur diparapatan eta teh urang ngaliwat jeung bapak mangga mangga kaulanun are beas aya keneh aya di mana di warung meser atuh teu aya artosna nganyuk nu kamari ge teh can dibayar Kakang Semar teh kumaha ongkos sawarga nu Kakang Semar tapi beas nganyuk ih mama nya ayo mah urang ngarujak ge urang siseuhan jeung bapa ye hey. Kakang Semar mama Simser tuang lenca nya mah tenang tenang hey. Ah. Astaga jingga saja jalan nangis socana parantos bintit gaya nana cari nuker maeker ayat turwisen atau beki gede matana lantaran saja jalan nangis gitu gaya nana pileleyan bapak pileleyan mak bapa ngidei merenai jadi korang banyak mang togok tinarima ka aing da aing teh alokna Laila Syari mudah-mudahan Laila Syari jadi jodoh akang Laila Syari aing itu kumaha adia kumaha bingung aing tapi aing cinta gede ka Laila Syari meken penasaran iya dawala anu milarian tapak Astra Jingga galresan kapangih da Astra Jingga mah tapakna beda beda kumaha senana geuleutik sabeulah ai leumpang na ge jigjag atau THC ieu da wala nutur-nutur Astra Jingga kalaresan tilas hujan basi cek aing oge pasti da ieu tapakna tuh syukurna teh telempeng aya genep teh gusti lagung kada nya teuing lanceuk aing mudah-mudahan Laila Syari ai sia goblok naon sih teh ngajadog di tukang batu-batu atuh sih teh rek mana sia ha rek mana lain rek mana rek nuturkeun aka nuturkeun aing rek naon sia aing teh pan amanat ka sia teh bapak goblok sih teh ulah wak marah-marah dengekeun heula aing teh mi HP bapak ka sia heeh ulah wak marah-marah heuna naon yeuh kuring jeung aka kuring jeung aka teh sanasib sana si naon diusir diusir ku saha ku entong jaluna entong jaluna teh saha bapak ye da wala mun tong isi duraka ka ulah teh ah baru diteuing aing geus kagok naon sia masalahna dangukeun besti dina mangsa didinya geningan turun ti imah bari ngageunggeuik teh aing nyaho di jero casan aing aya di dieu teh disarua jeung aing ah beda nu aing mah hideung ieu urang teh casan boga HP teh boga kan mah nungtut tenang
Tah dina mangsa akak turun ti naon ti imah teh nu ke patut enggak bela ka akak. Enggak bela naon aja. Yeuh, kuring teh nanya ka bapa, nanya naon? Cekeng teh kieu. Pak, ari si Cepot anak saha? Ka saha? Ka bapa? Dikitukeun, dikitukeun. Ulu wanian sia. Tuluy. Naon cenah sia nanya kitu? Jawab ce kuring teh. Dikitukeun, dikitukeun. Tuluy. Anak dewek cenah si Cepot teh. Asli, asli. Teh dengikeun Pak. Lamun bener si Cepot anak bapak asli, ieu teh kena ku paribasa teng maruteng bebenyit anak ceng-celeng uyah matar teh kaluhur. Dikitukeun, dikitukeun. Anjir. Tuluy. Naon sia maksudna cenah ngomong kitu? Ayeuna abdi rek nanyakeun, si Cepot hayang kana geulis, si Cepot hayang kana beunghar, dupi emak putri saha? Dikitukeun da wala, dikitukeun. Nyir edan maneh. Naon sia ngomong kitu? Jawab cing teh. Putri raja, cing saha? Cing bapa teh. Geulis, geulis. Tak ayeuna si Cepot hayang kana geulis, si Cepot hayang kana beunghar tangihna dina impian. Sabenerna mah ieu teh turunan ti mana ti mar? Anjir, da wala dikitukeun dikatakan. Kehel anjir maneh. Nol ai dikitukeun teh gantawang teh ngamek. Ngamek naon? Sia cenah camplak anu jadi kolot nyingkas sadawa tuturkeun lanjeuk sia. Lamun sia bener-bener nya kalajeuk sia tuturkeun si Cepot anu pegek. Kieu da wala bener bapa ngomong kitu, heeh. Aing mah panasaran bapa sap panjang hirup aing nya ge bapa saamek-amekna bapa ka dewek can pernah bapa nyebut pegek ka aing. Eta mah embohna. Bonus. Dramatis. Bonus. Jadi silahkan jadi usir, diusir ka hiji kitu, kaduana kuring teh mikir, ayeuna akar rek ngalamar ka itu lamun ditarima saha rek jadi wakil. Saksi. Anjir, heueuh da ulah euy. Tuh, kuring jadi saksina. Edan mane anjir. Nuhun da ulah brother. Sami-sami ah. Jeung deui akak kudu apa lamun ditarima meureun akak teh dikete dirapalan. Dirapalan teh naon? Tuh, da sia mah teu apal. Dirapalan teh geuningan jempol jeung jempol dikieukeun baheula mah. Naon? Jempol jeung jempol. Eta mah curug goblok ieu teh. Heula aing mah tebet cusok akak tuh. Ye, tuh komo maneh meureup. Ngejak gelut ka Naib. Eh, da wala kumaha teh euy? Anu teh teh ngomongna teh ngomong teh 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 kumaha teh? Pangan teh teh. Nu tatarimaan ning. Heeh, tah ning apa heuh aing sok rengekeun seutik. Nu geuning tarima abdi nikah. Tah eta jeung direuwas goblok teh teh. Ti si si si. Anu tarima abdi nikah sok diajar. Ho deuh watu teh panjang teuing. Heeh sok. Tarima abdi nikah. Tarima abdi nikah. Kitulin heeh. Si merek apa? Tarima abdi nikah. Tarima abdi nikah. Kak. Kak. Sate teh. Sate teh. Eh tanak mantogog. Eh tanak mantogog. Ngarana saha? Ngarana saha? Si goblok sia. Si goblok. Da wala asa teu kitu euy. Lain asa teu kitu sia nu buruk hulu. Bodoh ka tai-tai na sia teh. Mun geus cenah teuing goblok sia lanjut teh. Siksa ka nyegra. Sok, oh bener. Anak mang togok ngaran, oh bener bener urang poho sia sok. Sok, tarima abdi nikah, tarima abdi nikah. Kak, ka anak mang togok om. Oke. Tarima abdi nikah ka Neng Laila Syari bin teh naon? Bapa oh bin Lurah Togog ti Jumantri kalayan ngango mas kawin naon he naon eta biasana naon biasa nama saperangkat alat salat dibayar kontan atuh nu lain ge bisa meureun nah bisa nu penting awewena we naek heuh tarima abdi nikah ka Laila Syari bin Lurah Togog ti Jumantri
kalayan ngangge mas kawin saperangkat alat usep tengangge kukumul di golosor wae eta ge upami nganyuk kagara ngadenge goblok teh make jeung mas kawin saperangkat alat usep wah aduh teuing penting mah aya we aing mah heeh dalela sari masuk usep ah bere cemana anjir aing teh kawin heeh hayu hayu da masya catur di jalana i Astra jingga parantos demuginya tadi Tegal Arum nanging saparantos nadugi aya masalah anu matak liure ka Astra jingga sing horeng si mana horeng ilaila syaritan udah disay marakun atau bingung temangi tungtung susah taya sudana kedah kumaha i Astra jingga ku percaya diri na Astra jingga wireh ya Astra jingga teh alok na luratok gokti cumantri kapaksa bade secara pribadi nyata ngalamar Dewi utawi Endang Lelasari ngantosan saya marah beres ngantosan wengi beres sholat isya ya Astra jingga langsung milarian bumi na lurah tokok te cumantri pada langsung ngalamar percaya diri na Astra jingga luar biasa percanten ke lurah tokok bakal nampi karena lamaran na ya muntah salah mah iya bumi namang togok deh lo ya etat anjir gehe loteng ini mah mewah mewah lo pilar naga gede kia imah mang togok anjir oh hebat anjir etat lanak hirup kena itu bahula lo namang togok merasa pernah lanak lo tuh oh anjir gehe lo imah anjir pantau naga segede kia lo anjir bang nubongar oi hebat mang togok lu coba nah yang keketrok ah syampurasun syampurasun dan belna anjir nu beunghar tara kagok belna ge ganjil lila kieu ali seni mewah kieu bel yeuh duh moal teu mahal heuh syampurasun rampes tak geuning euy saha di luar abdi saha di jero ye tamu teu kieu mangga lingi-lingi sana ke piunana ke dia biang bare biang teuing saha di luar abdi kulan tamu tebi nah itu saya sorana apa saha di mana abdi titu maritis gusti nu agung nu murbeng alam kakang Astra jingga sumuhun alah bagja aing pangih jeung lancuk pak pak ogog pak ogog pak punten pak pak naon sia tamilung punten pak aya tamu di luar pak saha tamu nu beungar nu miskin aya tamu pak nu tamu pak tamu tebi saha kakang Astra jingga kakang Cepot si Cepot sumuhun koncian ya terus tipi orang kelebat terus dilebat ayah gusti siapa belagu seblok ayah mangga lingih kang kakang Astra jingga bagja ayah pangih jeng lancet dulu ratapan tanam sandana di pelan di parah matang matang
Monggo pager Jayanti rek belana kula kapala ngabela jelema cai bagja aing jeung dulur jauh dulu mangalingi Kakang Astajinga mangalingi Kakang Astajinga Pak dulur jauh kedatang bagja Madam ke Purwakarta neangan jalan ke desa pati bengong si pelekuk bandung ditita asup nyawa sorangan baheula maneh na kadieu asbak beak dibawa ye buat ting moal ini mah jelema sengsara pelekuk dibawa kadieu bodoh jaket aing paniku buku seta Jaketi. Pangapunten ulah mangalingi Kakang Astajiga. Tinalangan. Kapi hatur mang. Tek naon saka dieu? Lan tek naon? Bade silaturahime mang ka dieu. Borosa bro. Aing rek molor. Mangalingi Kakang Sepot Damanggang, alhamdulillah sae. Kumaha Uas Semar sehat? Aya hibar, Mang. Aya bakos tipun bapak, siarek naon ka dieu? Oh, aya Peryogi naon? Ge, meta duit, sanes Mang. Mun kamari mah aya, ayeuna mah eueuh. Oh, sanes meunda artos, Mang. Mangga, Kang. Mangga calik Kang. Montong dina kursi dianap Novin. Oh saya mangga. Nyir. Makam. Kieu leueuy. Ya eta. Bade ngaleueut naon Kakang Sepot sia geus nginumnya. Wah. Parantos mang geus nginum untuk dibere. Bade tuang naon sia ngedaar. Parantos mang untuk dibere ngedaar. Astajinga bingung temang itung-tung susah taya sudana anu tadina gilik pada ngalamar disampakan paroman medegil bingbang manahna kedah kumaha dek naon saka dia boro-boro aing rek molor bade naon Kakang Sepot atuh purwa salira ka dieu teh Boro? Oh, Kang. Lain cemeng jabeung teh. Aing kudu ngomong naon? Wanikeun wae kitu aing. Ngomongna saujratna. Mang, naon? Purwa jeung si Abdi dongkap ka dieu teh sanes ka irit ku Cikiih lain ka bawa ku Cileuncang. Naon sia Cikiih di dieu? Sanes bade kieu di dieu abdi teh mang goblok sia mah nyimah di kieu anu sia. Sanes abdi teh ka dieu teh mang aya Peryogi, ada perlu naon sia ka dieu? Aya naon Kang sok. Abdi teh sia perkawis dua perkawis mang. Naon? Abdi teh nyaeta anu naon? Abdi teh mang ka dieu teh nyaeta taeun Kang ulah geumpeur palain naon Kang Abdi teh ka dieu teh nyaeta anu cing balek Abdi teh ka dieu teh mang saleresna mah punten ieu teh naon Abdi teh bade ngalamar mang sia rek ngalamar sumuhun dengekeun ku sia tukang ngarit geus aya tukang ngalasuluh geus aya tukang sesapu geus aya tukang ngarit jeung sajabana geus aya jadi di dieu geus eueuh lowongan pekerjaan abdi teh sanes bade ngalamar gawe ka dieu teh mah dek naon abdi teh saleresna mah ka dieu teh abdi teh katarik ka pati-pati ka pentang asmaragama ku tuang putri Laila Syari
Janten abdi ka dieu teh bade ngalamar Laila Syari, Mang. Abdi teh bade ngalamar Laila Syari. Naon anjing? Dedengan teh sia teh ngalamar anak aing. Sumuhun, Mang. Goblok. Bapak ngecedok. Naon ye teh, Mang, teh, Mang? Nah teh nyaho anak aing teh dilamar ku para raja. Anak aing dilamar ku para mantri, anak aing dilamar ku para raja, ku para menak, ku sultan, kari-kari anak aing dilamar ku gembel manusia. Goblok sia. Bapak cicing, tengeuna sa dijejek ulu aing. Tabina-bina teuing goblok sia. Janco. Pak. Mang. Sanajan sia ceurik biji cimata getih aing teh sedih goblok. Mang, teritampi mah teritampi, heh Mang, kejeung nyiksa ka abdi, Mang. Balik. Kang punten bisan Kang, balik. Montong dipikarunya si goblok mah minta duit ngene teh. Hayo balik. Pileuleuyan Laila Syari, pileuleuyan Laila Syari. Kitu kumaha, kieu kumaha. Astra jinga emut kana purwa daksina. Purwa. Purwa wiwitan daksina, daksina wekasanana. Emut yeun ieu Laila Syari teu nuju disaemarakeun. Atuh gilig dina manahna bade ngiring saemara. Urang ngiluan saemara meunang kitu. Gitu. Ya atuh Akang aya kitu mah lah keroe. Mang, naon sabari keuy? Baralun anu kasuhun hampura anu ditedah uning galih nu kapamri. Da abdi ge terang Mang Laila Syari teh nu disaemarakeun. Abdi ge terangan abdi teh kapaksa we Mang. Tadina abdi teh pan alok Mang aing teu rumasa gablak alok sengsara. Sumun sawios. Nanging abdi teh ngarasa dulur we jeung Mang aing teh gablak dulur sia goblok. Maksudna kumaha Kang? Ya abdi ge terang tadina we abdi teh Mang bade secara pribadi ari kieu mah jadi tampi pangitan abdi bade ngiringan juga batur. Ngiringan naon? Bade ngiringan saya mara anjing sia. Cilaka goblok ge. Sarwakeun ge batur cenah mayar sarwakeun da mau boga duit. Sarwakeun. Lain naon aing si itu miluan mah keueung aing. Jadi siar miluan saya mara. Sumuhun. Naon Mang? Aisyah gablek duit di mana goblok? Nah naon? Ye saya marah teh mayar ka Kang Cepot. Mayar kurang ajar. Mayar, bener. Sabaraha mayarna lah? 20.000. Aya di abi 25.000 keun bae lah leuwih mah teh naon? Sanes 20.000 Kang. Nah sabaraha? Lamun 30.000 keun 5.000 deui tenang. Mendang arisan mayar. Arisan naon? Arisan lantang. Balai uninga sabaraha? Pendaftaranana sabaraha? 20 juta. Anjir. Set. Sabaraha Mang? 20 juta. Wah. Allahu Akbar. Duit di mana, Kang? 20 juta ngadenge ke kakara aing. Gusti, ieu teh laras 20 juta. 20 juta Kang teu tiasa kirang batur oge. Tetulus. Kawin teh Laila Syari. Gusti nu agung. Bapa, paing ngajek bapa Gusti nu agung. Kakara-kara sa ayeuna pakanya bapa. Mohon tulus Laila Syari akan leuwih hade bangblang bengbleng di jalan
yang dibatan tekawin kalena cari ngadak-ngadak ayo ngegejlik dina sakuna astrajinga iya astrajinga duki gadeng deka palih katuhu. Allahu Akbar, manteng teing pikiran aing jadi setruk. Nangeyeng ngakang aing jadi nangeyeng kieu naon ngagenuk dina saku. Wah boah, ieu teh amana. Amannya amanana saku. Barang dikodok ku astajinga dina sakuna aya artos 2 gepok. Sagepokna 10 juta. Allahu Akbar. Naon Kang? Astagfirullahaladzim, aya duit dina 2 gepok. 2 gepok. Anjir, na duit ti mana? Da ieu mah teu boga duit tarina ge. Sabaraha? Aya 2 gepok le. Sagepokna teh ieu tulisan 10 ya. 1000-1000. Oh, 10 1000-1000 kumaha ari Akang? Heeh. Naonna teh nu hiji? 7. 7. Nu hiji ni 10 aing mah nyaho 10 mah. Ya. Ngan ieu naonna genep berarti 10 1000-1000. Eh, lain. Nah sabaraha? Eta nolna sabarihiji? 7. 7. Eta di hareupna hiji. Heeh. 17 meter teh. Lain meter goblok duit sih teh. Si derek nya muli tanah sih teh. 10 ari 1 juta sabaraha? 1 juta. Noana. 1 juta mah genep. Anjir berarti 10 juta. Berarti 2 teh 20. 20 anjir sarua jeung uang pendaftaran. Paduli teuing da duit sia ku aing. Ah. Asongkeun kitu. Duit aing mas lah. Si Akang duit teh mah. Naon balik deui? Yang harus dibayar oleh saya berapa? Wah, buka mata tuh. Wah, gelo kakang cepot karunya. Naon, yang harus dibayar berapa? 20 juta. 20 juta, bener. Gak bisa ditawar sebangsa 50 ribu. Ento bisa. Dutiasa ento. Saya mang. Mangat dah. Etang kumang, ayah artus 2 gepok. Waduh, anjing. Edan. Set. Pak eta teh asli aing mah kana duit nyaho. Ieu asli duit ieu. Edan dicepot buka duit euy. Iya euy. Sarua keunyeu batur uang konsumsi eta mah kabeneran. Berarti abdi ngiring saya mah henteu acan. Nah, aya uang konsumsi sabaraha lah konsumsi bari ge 10.000. Sabaraha? 10 juta. Anjir. Malah bauk naon goblok 10 juta nyir batur ge 10 juta kan mau tulus meneh kawin aya nu ngagejleg di dina sakuna astajinga nyir naon deui ngagenuk deh dikaluarkeun teh nya eta artos 10 juta. Allahu Akbar, aing teh teu ngaji eta. Duh, aing teh teu ngipri tapi nah aya duit wae na saku aing. Akeun bae aing. Penting cinta wae aing. Berapa? 10 juta, 10 juta. Bener. Oke, Mang. Silakan dah 10 juta mangacana. Edan anjir. Kehel kakang cepot luar biasa deh. Wah. Keung aing yeuh. Silaka aing yeuh. Uang keamanan, uang keamanan. Atos Mang, aya deui naon uang keamanan? Sabaraha? 10 juta. Sabaraha Mang? 10 juta. Tunggu sebentar. Ayo gejlig-gejlig. Ayo. Aku menunggumu. Ayo jangan malu-malu. Iya. Oke, kasih langsung. 10 juta silakan Mang, bawa sama Mang. Ayo ambil. Nah, si teh ngain, nah kain. Ngain naon? Eh, nyok goblok. Anjir, bata setan. Allahu Akbar ya Robi, numur beng alam tajang. Tade dileueuy. Kadang-kadang eta teh istidrot di pangeran dileueuy. Di bawah itu tungtungna kasomongan bijil ancur jelema mah
Ayadir dina hate, ya kasombongan dina hate, sedengan ari sombong teh pakeanana nu murbeung alam. Kari-kari dipake ku makhlukna atuh cilaka. Kaituna bakal jadi syirik, kaituna leuy. Nyangakeun sadaya daya jisim abdi bade ngiring saemara nuhun teu ngiring saemara ge nuhun keneh pangenten geus kieu takdirna. Aya nu ngagejleg dina sakuna astajingga. Lah. Pariksa heula. Pariksa heula, Kang. Leuhung bae mabata kumaha lamun kaluarkeun maung. Hayu kaluarkeun wewek ka ini hakan. Iya, duit. Oke, Mang, silakan 10 juta, Mang. Edan ka Kang Cepot, loba duit, Kang. Enya tuh. Usaha. Usaha di mana? Nabung atuh. Nabung di mana? Nya di bank. Bank naon? Bank Toyib. 3 tahun teu balik-balik bayangkeun. Wah, gumah Mang, kumaha isuk we? Aya rek molor. Semang duit mah ini teh tuh. Iya. Ilung. Jangan lupa besok kita cekuk-cekuk. Waduh, lain aduh-aduh tungguan ku aing. Iya. Aing rada keung ngalawan jelema eta teh. Kumaha kitu kulan? Aing ku dewa teu sieun dibaheul lagi lamun ku si eta keung wae aing. Nya. Catur eleh wae. Catur eleh. Rek teh eleh kumaha manehna disak ku aing ngasak deui ka aing. Aing kahimengan bae ka diawut-awut. Ngadulang layangan disebutkeun nur wae ku si eta mah. Lah, aya aing mah mineng latihan manehna mah tarah yang iya ho iya. Cek aing lilaki ka mana nya? Badami meureun. Badami meureun nya. Nyocokeun tangga ditarima meureun lilaki mah meureun nya. Alhamdulillah lamun ditarima teh mun cek aing bener nya bikin ngabuktikeun tuh ka si pinguin tuh di ditu tuh. Di Tumaritis. Ka si kumpu panda. Resep aing boga bapa juga kitu teh, baturah anak hayang kawin teh ngadon diusir. Wanci burit surya rek pamit reka mana reka dia ini heula alim lagunaon sih ya goblok mah balik ngalaku teh balik kana make jeung alim lagunaon Dayanti nah kitu heban gitu sih teh bae kepokana lain aja gandu bunga iya da wala eueuh di jilung rupang bungah-bungah da di alam dunya lintang di aing naon ah ditarima lamaran henteu teu ditarima bener da wala tapi naha bungah pokoknya mah bungah aing da wala bungah heh wala naon sia yang duit buru-buru menta kaing naon sia menta duit buru-buru kaing aka ieu teh naon menta duit buru cing gede menta duit naon lain boga pangabuhtu sia teh buru sok ngomong menta duit ka aing sia tuh menta 20 heh 20.000 anjir 20.000 yang besar dong sabaraha nu gede cik sia 1 juta daguan sebentar oh gejlik-gejlik aku mendukungmu ayo Gusti lanceuk aing gelo benang sarapna meureun teu ditarima gejlik-gejlik no Gusti nu agung lanceuk aing gelo ayo gejlik-gejlik akal lain gejlik-gejlik otak sia enggak gejlik stres akang itu akang ulah kieu akang cing nya akan diri akang teu ditarima mah henteu we ulah kieu akang bawa ka si sarua gejlik-gejlik ah bawa ka si sarua akang aduh rek dibawa ka si sarua ku aing eueuh milik sia mah euy naon eueuh milik eueuh milik ieu teh naon akang teh jadi kieu gejlik-gejlik anjir pasti saya nyebut gelo ka aing nya
Ada jika kelo. Pasti, pasti. Hampura dewe, hampura dewe, hampura. Hampura. Naon ya tak kate? Jelas. Dola. Paingan cek bapak ain dicarek leuh ngalamar ka dieu. Naon? Wah, sia lamun nyempo maneh. Wah, beureun teu. Nyurujeun maci mata. Naha? Dicarekan mah aing, ditinggang mah aing. Uluh. Tampi. Di anjing-anjing. Hei, leuna hei, nyeri. Tuluy. Dola. Dua leh dugu kuntung asbak ngebelwer gitu tolong kumaha dawala bener aing teu ditarima dawala ya ka gejerigana naon ya aing teu ngarti tah pan aing teh nyaho Laila Sari teh ka disemarakeun heeh aing ngilu semara dawala ngilu semara heeh tuluy ceuk aing teh mang abdi mane ngiring semara we mang kasaha ka Mang Ogog dikitukeun dikitukeun. Eta manu aing tadi atuh teu dipake wae. Heuh poho. Tuluy. Barakatak eta jadi Mang Togog ceuri deuleu euy. Meunang handaruan. Sia teh bener hayang geus semara. Bener sia. Sia goblok duit di mana? Saha ka dewek? Memang mayar ieu teh. Mayar da wala. Sabaraha? 20 juta. Sia mah kitu aing mah teh eling. Kabayang usia duit 20 juta ngadenge ge kakarak boro nyabak aing. 100 ribu ge pernah teh palsu. Geus lecet ining. Tuluy, tah di dieu da wala mimitina gejlig-gejlig teh. Pan aing tarik init. Tah pas tempo aing rinit teh ningeun usia. Aya nu ngagejlig ngan sia ku aing. Polah tengah reueus. Naon? Aya nu ngagejlig ngan sia ku aing 20 juta. Ngeus sa RT. Naon getek goblok si jeung aleta teh kana teh. Tapi ngalamot sia teh. Duit anu dipenta ku Mang Togog aing wae gejligna sia ku aing kabeh aya bayangkeun ku sia. Bener eta teh demi Allah aing mah. Matak sia tadi aing gejig-gejig teh. Ah, sia mah geuleuhkeun gaibna mun ka sia meureun. Ditu mere ka sia mah. Ieu teh akat teh bener demi Allah aing mah bohong. Jadi tah aing teh isuk miluan semara. Wow. Bener akad teh miluan semara tempo usia. Nah kawani ka Jakarta milu. Sia nya serangan si ilaha meunang si goblok aing. Sok tiba heula aing pernah ngadu kaleci leh wae. Sok. Tapi heeh sok tungguan isuk de mana aing rek semara. Ayo deh. Pade kulem ogei Astra Jinga guling gasahan margi hoyong engal-engal dinten enjing nyata dina mangsa jing harepan Jakarta milung dina marebutkeun yeude Endang Laila Sari itu ujaring carita. Atuh Astra Jinga saparantosna gugah dina mangsa janari gede kudang kurang langkung jam opat beres sholat subuh Astra Jinga pemanasan lari-lari kecil lelumpatan ti Jawa ka Sumatera hari balik suku tinggal sajengkal itu kayaan atus saya marah parantus dibuka dikirang langkung tabus 10 siang menonton parantus ngagimung Jakarta milung beki dia beki gagah katingalina bari jeung ngahaja ditemongkeun kasaktianana supaya katingali ku Astra Jinga yen kasaktianana leuwih tinu baheula para pakanang sakeak-sakeak ku Jakarta milung. Atuh patanang anu pamungkas nyata tina garapian tipura kakasih Prabu Puspadenta kiwari denawa anu jangkung badak ngalawan Jakarta milung para penonton beki resep ningalina surak ambal-ambalan ala tidak betul hidup jago hidup jago. Ayo
cek aing teh dipanggil-panggil. Hare-hare we ning tuh. Ngadon jajan baso geus goblok teh. Gusti nu agung. Nah, ieu teh bener lanjut aing teh kilo saya mara. Ieu teh patanang pamungkas diumumkeun teh. Bawa-bawa gelo lek anjir ngelawan buta gede itu tamilung lu anjir edan lu. Biasa anin Jakarta milung maju iya cina kadempo ku kakang siput tapi kemana kasaktianan lu ayun ayun lanjut Jago nguningakan ke sedaya penonton kumarki petandangna perantos seep sanaos ayuna waktus masih kena siang kena kerantang langkung tabuh 12 langkung sejam utawi jam 1 jam 1 jadi ya saya marah ditutup barang ada ngusai marah ditutup astaji nggak kerja jan baso nepi kapa buran tak pasona samutut barijeng molotot mih biji tina irung kasalak astaji nggak maksadna bade nggak gajil nyetak kaya lapang saya marah bade mermanak kening anjena ngiring saya marah astaji nggak loncat kayanan. Kera kera. Teh naon sia? Bade naon Kang? Ieu teh kumaha Mang teh? Naon? Naon? Ieu apan abdi teh ungi teh Mang? Daftar ka Mang? Abi teh daftar ka Mang teh 50 juta Mang, lain duit saeutik. Iya, bener. Ayeuna saya marah ditutup cenah beak pesertana. Apa abdi ngiringan ka Mang? Daftar. Iraha sangiluan. Coba eta si pohoan. Mang, da abdi kitu buruk hulu, Mang. Nya ge abdi urang kampung bae leusing tapi apa kena hukum? Pan abdi teh wangsul deui ka Mang. Aya buktina abdi teh Mang teh tanda tangan yen abdi ngiring saya marah. Mana buktina sia? Tah. Tah. Buktina di atas materai. Mang nanda tangan berarti Mang geus setuju abdi ngiringan saya marah. Lamun Mang teng nanti ngidinan abdi ngiring saya marah, ieu bukti ku abdi bakal disebarkeun ieu. Dipiralkeun Mang dina TikTok yen Mang teh tukang tipu. Parantos nipu ka abdi parantos naon teh? Jalir. Jalir kana janji Mang yen abdi kedah ngiringan saya marah. Aduh, aing ngerang ge. Kayak asup kana TikTok embung. Lawan ku sia. Waduh lain aduh aduh goblok lawan. Hayang nya. Iya. Ayo kita cekuk cekuk. Lanjut lanjut. Waduh lain waduh waduh dinu lega jeung aing. Sok sia, sok aing ngaho jeung aing. Gusti Jang. Lajeng aing miluan saya marah aja. Iya itu jadi. Alah. Asa ngimpi aing. Kehe anu laju barali kitu. Heuh cenah teh mah bobodoan cenah gelutna. Heuh. Gusti nu agung aya lagi share cenah gelutin bajago saya marah. Aduh lajeng aing disangka lengser. Aduh hebat leuh euy. Oh
Kang asal jinga dor sia. Samarukna nu nonton mah ieu teh hiburan. Nyata lengser sareng ieu Jakarta milu. Maju sia Kakang sia bosok awas. Urang ngajar osik sia. Hayo sik. Hayo sik. Loh, tulung-tulung. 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 Wah, moal nu nulungan sia bentar mayar. Tulung tulung empe sungut bebang kayak gitu deh. Hehehe. Iya maru kada benang. Tu, gluting sih teki wungku ya. Hiap, oh, anjir, edan dulu itu, ha? Gerakan naon? Jelapret jair. Hebat sih ngarang goblok gue jual pret jair kurang aja wesam ya wot ya wot ya wes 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 sih saya usik ayo alak nyir potong gue dahi ayo sih nyir edan kakang cepot wiyap ya wesam ya wes ya cik cokor kena sumut si goblok deh. Boti kotok nih. Awas siapa ini. Wah, luar biasa sok ya. Awas aing ajian pamungkas dor. Wet, wes, wes. Wes, wet. Dula, naon, aing menang dula, ajar, aing menang dula, aing cerah gitu, aji. Aji ajojing siapa mai? Kilancer. Anjir, anak aing namru. Temilung, cager aja. Wah, dah pak si kakang siapa tebuka tenggelan eta. Kana puceuli meneng ngengengeng na. Aduh, pak kada kumaha ye. Terido anak aing dikawin ku si goblok. Terus pake tarumpah aing, tajungkeun ka si cepot. Tarubah naon tajungkeun pokona mah. Tah. Naon? Sok pake. Sae mangga bapak, sok tajungkeun ka si cepot. Sae mangga punten pam mangga bapak. Permios. Aing atoh dulu. Maka tamilung hirup deuing nih tuh. Udang deui. Pingsan bareng udang deui anjir nyaan tamilung lain beureuh dayaneun deuleu. Bisa kahiburan. Heeh. Sangka hiburan lengser deuleu. Karunya beureunya mah nya nu kitu ngilawan saya mara. Heeh, dadah teuing geun mae a, geun penting sabar a. Jalma sabar mah bakal subur. Amin. Nya mudah-mudahan eh cing meunang aka. Heeh. Cing jadi lengser saterusna. Hirup doi oi wah geus apa ilmu aing sok kayaknya ho rasakeun kakang cepot sok enastikar sayang kumampara ieu ge ieu asta jinga ditajong dadana ku ieu Jakarta milung nepi ka mungsrat getihna tina lamena asta jinga getih lalamaran buria buncelik ieu asta jinga nawiskeun dina jero dada awut-awutan asta jinga ngemasing pati temekaning perlaya asta jinga mat ditajong ke Jakarta milung wet ulah sia wala barang ningali rakana namru atu luncat kaya anana aka alah anjir lah
ini enggak buget ya. Aja kaing. Akang udah kakak. Akang. Aduh, akang udah kakak. Aduh. Akang Gustin Agung lajek kaing maot Gustin Agung. Teu usik deui. Lajek aing maot aing jeung sahaludo. Gusti, nu agung lajek aing maot ya Allah ya Robi. Dedeh teuing lajek aing. Aduh, gara-gara si Semar. Si Pinguin. Tapi amin teuing lajek aing nepi ka hanteuna ka gerang udang ka. Ieu Semar Badranaya parantos aya di sapengkeureun ieu dawala. Duh. Datang niratang ademan. Datang niratang ademan. Ewuh mangkulingan lana. Yang saing batur beuh batur akang. Beuh batur aing. Deudeuh teuing jang. Wah, itu. Anak aing. Gara-gara si genut ieu teh aduh. Gara-gara si Semar Banar nangka. Tobat teh ka aing ame keneh meureun leuleu jang. Iya, wah tuh. Ampura da wala aing geus jadikeun sia jadi kieu geuleuh ka aing. Nyah kalanceuk beureung Semar Semar dipiceun ka Israel ku aing. Yang asa jingga hiji hirup hiji nu hirup hiji kahirupan gumulung jadi hiji kulit waru angen daru sinengol cageur. Astra jingga waluya sabihara sabihari. Eh, ala eta usik kakak. Anjir. Usik leuh. Teu eling mah nya. Pingsan. Ana ceurik aing ah. Lebar. Luh. Ya Allah, ya Rabbi, nu murbeng alam. Jangakeun sembah panjenengan Bapa. Mugia katampi kalian kabingahan pak nuhun pak. Kang, ayah cager gelo. Gelo kumaha? Disangka bapak aing. Wah. Nuhun bapak. Aduh ayah anak jang. Amulan. Nuhun bapak sungan teh eueuh leuh tuh. Luar biasa jang. Dideuleu-deuleu ku dewek cilaing memperjuangkan cinta luar biasa. Wah eta. Asa ningali bapak baheula jeung inung cilaing ya. Nuhun pak. Sabenerna teh cilaing teh jang geus meunang. Si Tamilung teh eleh ku cilaing. Ngan si Tamilung dibantuan ku bapana. Dah eta. Dah bapak batur maka anak itu. Batur maka anak teh ngabela, ngabelaan naon ngabelaan naon duh hulupet nyawa teh ngabelaan anak batur mah. Leres. Nya. Tapi aya jelema bapak anu teh ngabelaan ka anak. Aya jang, aya. Maka jeung ngusir segala rupa. Ulu-ulu. Saha jang mane aduh koplok sia kolot teh munah mane heueuh jang ku dewek bakal dibantuan sok nuhun bapak pak naon abdi bandana rawas ka bapak naon ari duit dina sakua abdi ti saha ti dewek
Ti bapak? Heeh, ti dewek. Gening mere bata. Sia goblok udah somong. Biar nama gebog gua aing sadua kanyakeun. Nuhun. Oh iya, warung gejilik-gejilik dan nuke patut mah yeuh. Eta kan. Kulin-ulinan kolot ieu yeuh. Tah, pikeun ngalawanan si Tamilung. Da yakin si Tamilung teh moal meunang, maneh moal meunang ngalawan si Tamilung sabab si Tamilung make tarung pas si Togog. Pikeun ngungkulan kaungulanna sok pangnyebutkeun buuk aing salamar. Lan pangnyabukeun buuk aing salamar. Jabut heeh. Saya ba. Kek. Tah naon tah? Aya ditetak ku kolot dengekeun heula titahna. Ulah langsung ngabubu bisa ngadoja. Ngadoja kumaha sia? Ye, ayeuna titah nyabut buukna. Ka kolot mah tong boro-boro nyabut buuk nyabak mastaka ge teu meunang. Doraka. Aya watesanana dengekeun ku ditingali punten Pak. Sok ya. Nyontoan mencetan teh tingali tah. Mencetan teh tuh. Mencetan teh hanap tina sampean ka dieu kana bujur tina naon. Batesna teh nepi ka dieu nepi kana tak-tak. Sopanna teh. Teu meunang kana mastaka ti dieu tah. Tah. Ka dieu nepi kana tak-tak. Ka dieu mah ulah. Mertikeun goblok sia. Sia mah nyaan geuleuh ka aing goblok mah nyeri goblok ni ateul. Amek. Sok cabut we ka Islamar. Sae mangga ba. Sok. Punten ba sok. Terus kumahakeun ba kayem ku sia. Coba. Batur mah ka anak teh merehan burger. Sangu goreng paling setik merek buuk dihakan. Pinguin. Sok gayem. Barantos ba. Sok lawan ku sia. Si Tamilung, sae mangapa? Hayo lawan sae mangga. Untung ngahalang. Kang. Kang. Pertama. Oh, lanjut wae. Lain ngajak gelut kaing di sieu teh. Oh, perpanjang wae. Panjang sok. Mambeung eueuh batur jeung aing nepi ka mana pangarti sia sok. Geus teu nyaha si lain kana awak. Nyaan Bapak Kang ning teu amek. Hah? Lain geuleus teh ka aing. Geus eueuh ajen ka aing teh ngajak gelut jeung sagarupa sia teh anak aing. Aing teh kolot sia. Wani-wani sia nguhak cempelak. Si pelaku tak sia. Coba teh si koplok. Ae. Kang cepot hirup deui aing mah teu kopri coo hirup. Edan sok ka nyaho. Rasakeun ka Kang cepot sok. Yap. Yap weh. Teu mati nya tarumbah teh. Anjir nyaho. Ganti atuh ku karpil. Edan wes. Wajah. Wes. Yap. Weh. Pusik kayaknya ho jeung aing sia. Edan. Teu mati terumpah aing. Tamilung, cageur. Ulah. Pak.
Tah, kakang siapa terbuka kepretan eta, Pak? Jeblak Haji Yunus itu gitu, coba. Oh, Mang. Berarti abdi menang, Mang. Berarti abdi kawin. Sanu kawin. Siumun abdi goblok sia. Naon ye, Mang teh? Lamun sia hayang ka anak aing, eleh keneh aing. Allahu Akbar. Gitu Mang teh kumaha? Sok. Lamun sia hayang ka anak aing, eleh keneh aing. Aing eleh keneh ku sia nyaho. Astagfirullahaladzim, Mang. Da mang ngalawasan es lawanan abdi, mang lawanan pun bapak. Bapak sia datangan ka dieu nyaho. Kabina-bina teuing. Anjir. Sia teng kai, wanyir tibum datang deuh. Nang tang ka aing sia teh. Hah? Nangtang-nangtang ka dewek sia teh. Sok Kakang Semar depi ka mana jaing? Aduh si eta. Pangaruh dunya nepi ka kieu deuleu ucuk. Gusti heubeut teu pangih teh ngadon ngajak gelut. Babatok sia teh kumaha? Sok hayang nyaho Semar utang pati barep atuh utang urang dibayar wirang. Hayang nyaho jaing. Rame. Naon kal? Naon ye? Kunjungilah berame-rame. Apa? Mari saksikan bersama kita tampilkan sebuah acara gembira buat Anda semua. Apa dalam itu? Acara ngadu bangkong jeung entok jaluna. Lo gitu-gitu teuing sih goblok sih kagolot teh. Calutak ya tamu. Nah, aing mau iklan. Goblok iklan aja teh hareup beunana aja teh. Bener sih tenang tangkaing sok Semar. Nepi ka mana jeung eh nyaho? Pak geun bae pala ulah gelut, Pak. Teuh ade teu kawin nepi bari papa gelut ieu mah yeuh. Pak ulah Pak cicing jang. Lain urusan kawin jeung henteu na ieu mah. Ieu urusanna nangtang tah si goblok ka ieu. Urusanna adik kakak cicing. Bener sia teh nangtang kai. Sok Kakang Bodronoyo. Nepi ka mana jeung aing? Sok sia. Tidak lega di dieu jeung aing nyaho. Ae leuleus ya atuh. Tanyok ku sia. Bapakna ku bapakna dileuleuskeun ayeuna sia hayang dileuleuskeun. Wai aduh ampun Kakang Cepot ampun Kang. Ampun Kakang Cepot ampun. Hayang dileuleuskeun ampun ampun. Bener mung alim. Minta duit atuh. Sabaraha? 300. Oh iya, gitu atuh, makasih, thank you. Ini baru temen gua. Makasih. Iya, cair. Partner gua. Cager si lain. Aduh. Tapi napina teng bere kesempatan aing leuleus ya aga. Iya, 200 sih, 200 sih. Iya 200 sih, bangga-bangga 200 sih, bangga-bangga. Itu atuh terima kasih. Ini baru teman gua. Anjing kada bibir. Bibir aing kenyot sih goblok. Togok cager maneh. Atuh. Iraha ti bere kasempetan leuleus teh. Setan goblok sia. Termos kepaburan tak ieu sia teh. Asa kumaha da ulah cicing keur usaha. Aduh aing kepeuhlaan euy. Tamilung naon Kakang Dewala? Bapak anak ku bapana dileuleuskeun. Ayeuna anakna hayang dileuleuskeun ku anakna. Naon? Hayang dileuleuskeun ku anakna. Nya ari maksa-maksa teuing mamangateh deui. Hah? Ari maksa-maksa teuing mamangateh teuing. Nah beda. Beda naon? Aing ku cicepot henteu. Da duitna ge beak. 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 Aya meureun ah. Salah wae mah aya meureun. Teu aya dina dana wae tuh kirim ka dieu. Teu aya, teu aya. Bener daya, daya. Tetulus. Dana tang.
Ah, bareng milik aing euy. Jelek, Kang. Ah, naon? Cek tamilo ngeta duit 500 ana 50-50. Eh, 50-50 teh sabaraha? Kuring 400 aka 100. Hei. Ini tadi gitu nya pipi-pipi teh. Mending seteng-seteng. Eh, seteng-seteng, saya teka bagian yang gede. Adil. Baik, adil. Cager, togok. Aduh! Kakang Putru Noyo, Kakang Semar, Kakang Ismoyo. Nah, naonan siya nangtang-nangtang kain. Hah? Kos budak, eh. Pak, ulah carikan depan temito habdi, cicing. Nah, naonan siya? Pangaruh dunya saya tapi kaki kita kami nabina tinggi tempeleng wa tuman kia kakang Putra Noyo kakang Ismoyo jisim abdi teh buka anak dengan ici-ici na awewe Laila Sari teh pokohen kasih cepot tuh banyak-banyak cicing tak cicim abdi teh terang pun anak wong putra teh bogohan kapun anak pun anak bogohan ka cepot nanging uning aku anjen pun anak teh kagelisan anak kawancara kemana-mana nepi ka bangsa jin bogohan kakang Semar tapi teh siun anu datang ka dia teh eta jin anu nyeliwiri setan sumaramah kelong anu newo-newo aikie mah jisim abdi perantos yakin yen anu datang teh ramanaku anjen ku jisim abdi teh hayang dilamarku bapak nanya tekang Semar Putra Noyo dulu itu ujar salah dewek ogoh ampura deleujang geus goreng sangka dewek kasih lain diletogong ngampura sami-sami kakang Badana ya kakang Semar urang bebesanan kakang Semar yang sing horeng di dunia mah kadang-kadang jika bener padahal salah jika salah padahal bener sing horeng ari agama lain darasaan tapi agama terasa anusanya numata kade urang kudu milih-milih rabi minah-minah rasa ti kudu bener-bener yang syakit dewe teakang syaparakan cahapun tentina masa mudaya kelepatan syakaledi mudah-mudahan kula warga besar pangarsana bapak ayi suhendar sadana cing ditetapkan dina rahmat sareng pitulung Allah subhanahu wa ta'ala amin. Selamat anu nonton selamat anu ditonton sakali selamat tetap selamat sakitu ti putra Giri Harja tilu permios sareti sono pamitan sanes bosenan sanes waktos urang teh sapatepung lawung deui hatur nuhun. Thank you.